Neng Ropiko. Tahu Neng Ropiko, meni saya namina. Kah ma dina waktu ayeuna teh urang siap-siap. Sumuhun siap-siap naon ma meni tos geulis di tiung. Tos dangdan. Tos dangdos. Sumuhun ma teh pan pada siap-siap. Ayeuna teh kapan urang teh bade menyambut tamu yang agung, tamu yang istimewa. Saha tamu istimewa teh tah? Saha tamuna? Saha mah Eta tamu teh mah? si Jang Cepot. Hari suka teh beda bulan Ramadan. Ai sugan teh naon nya pada bulan suci Ramadan, sugan teh bulan suci Ramadan, tamu yang agung teh. Lain ieu mah si Cepot, kapan kamari pas munggahan mah ngajakan ngaliwat teh teu bisa mana sibuk. Si kaitu ka dieu si mada teu da. Sibuk naon? Apan mah teh baheula mah sine. Oh geuning. Kitu geuningan sinen. Loba job Sinen mah naon mah teh mah teh. sinen naon mah. Sinen Arul Sabraina. Hari kitu teh teh geuningan percaya. Samemeh neng dea teh mah heula. Senior mah teh penting. Senior mah teh. Sinen moyan. Ngan ayeuna mah di jilbab mah teh. Oh ayeuna mah. Sari anu. Pinah ayeuna mah ka Junet Production. Makanya dan production. Saingan. Ampun. Ayeuna mah itu dea gemoy. Heuh. Arul Sabraina boga dea gemoy. Aya. Junet Production boga emak gemoy. Mak gemoy merekankeun teh tos di areu teh kaabdikeun. Gemoy kumaha mak. Geuningan ayeuna mah peot. Baheula mah gemoy. Gemoy baheula mah. Ayeuna mah saum wae pan mah teh. Ya. Pada hayang. Pada hayang baheula. Chef Apple teh. Ka mah teh mere lauk baheula teh. Ingin dia merekankeun teh. Mere lauk da baheula mah geulis mah oge. Mat kok. Itu tos aya geuning. Ah tos aya. Geuning. Di mana Pak RW? Pan ayeuna teh bade bukber. Sumun palih dia Kang Cepot. Eta teh Kang Cepot teh, "Syomon, neng na teu palih dieu liangna hese." Lain ke debong. Urang mapan lain gebog cao, jadi hesenya cabukeunan. Dah. Urang bukber ten si emak ya. Beres. Ya, awal-awal puasa rawasan bukber doh. Waduh. Tuh, ayo abdi negara teh ieu ieu. Assalamualaikum ma. Aduh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Cep. Aduh ma, hapunten abdi ma. Marhaban ya Ramadan ma. Marhaban. Sumuhun, Cep. Nyuhunkeun dihapunten ma. Aduh, Nah, bau ti kotok ma. Bisa sapu berada. dino sinyang beren Cep. Calik mana si Jang Cepot nah. Si Kang Cepot apa? Naon ayo. Tukang kan. Pas dimulai yo. Ulah, lu Jang. Ulah, yuk mak, lu. Sembah kapihatur mak. Oh si emak. Ya, damang mah. Aya hibar pangnes tau Jang Cepot kumaha ieu teh urang bukber. Nya urang bukber ya duh. Alhamdulillahnya abdi ngan teu ngabantunan naon. Sawios. Mana Cetitiu? Ayeuna teh ieu Cetitiu teh nya Neng Titiu teh ayeuna teh keur nyiapkeun paspor. Aduh, pada ka mana? Bade ka mana? Saurna teh bade jadi TKW cenah kitu. Hey. Tenaga kerja wanita, sanes tenaga kerja wanian. Suka. Mun aya nu macam-macam didengke ku sia namanya. Suka teh ke luar negeri, Kang. Meni. Wilujeng suping Kang Cepot. Alah Neng, aduh Neng Ropiko meni Asya beuki geulis wae Neng Ropiko. Ya. Alhamdulillah Kang Cepot mangga calik. Ya mangga Neng aduh. Lain ngadenge sorana Jang RW. Kumaha? Yo ngapedeg-deg we ieu kolor ngadak-ngadak jadi serak abdi. Kunaon sareng? Kunaon serak? Kolor ke SD dipake atuh dah. Geus leutik eta mah tuh. Iya. Ya, ping-ping ngadak-ngadak jadi tilu ya. Dua ping-ping mah meureun. Dua ping-ping mah. Teuing aya nu nyusul jadi ping-ping hiji.
Ya si Koboy bae atuh baduli. Keur bulan puasa mah aing kadang-kadang purak aja. Kamar. Malu kirang fokus. Lain kirang fokus. Lieur we. Oh, liar. Jeung bau heos jeung naon ieu teh. Ampun. Tak kitu mah dina waktu ayeuna teh urang sami-saminya da kuduna munggahan atuh ayeuna teh. Kanten. Ngan ku sabab keur munggahan anak mana sibuk da jadi biduan. Heuh. Eta seueurna beuh. Pak RW sibuk nguruskeun kamari, nguruskeun pasea. Naon pas ya. Neng Ropikoh ge sami da ieu mah tetangga Akang Hungkul cep. Oh. Tetangga dewek hungkul kabeh nu Tetangga terdekat deket, Kang. nya urang nyiapkeun bulan suci Ramadannya. Kang. Awal-awal puasa urang kudu langkung kuat ngarah puasana barokah ye. Leres. Sabab urang teh kudu puasa nahan hawa nafsu. Tuh geuning. Ulah nepi ka urang teh puasa teh ukur menang lapar jeung dahaga hungkul, tapi urang teh kudu menang inti sari puasa. Naon inti sari puasa? Ulah eleh urang teh ku hayam, ulah eleh urang teh ku hileud. Apan hayam jeung hileud ge puasa. Kumaha puasana hileud? Tingali eta hileud. Mimitina tina hileud teh tina pika sabeleun, pika rujiteun, pika geuleuheun. Sok lamun aya hileud sok dipiceun geuning nya. Dijauhan ta eta da pika geuleuheun hileud mah. Tapi heuh merang ongkoh ateul ongkoh. Tapi eta hileud mikir kumaha sangkan dirina robah puasa pan hileud oge. Puasana hileud kumaha dina kepongpong 40 poe 40 peuting eta hileud ngabuleun maneh teu dahar teu nginum. Tapi tina hasil tina puasa hileud robah wujudna jadi kupu-kupu. Jadi indah. Jadi jang-jangan. Jadi jangan-jangan inah pikaresepeun. Tuh hileud tadina pikaresepeuleun jadi pikaresepeun ladang tina puasa. Ai urang ladang tina puasa teh naon atuh? Puasa teh tina ladang tina puasa teh menang baju koko we alus. Menang kopiah we hade jeung lepis. Senang. Jeung kongguan anu eusi naranginang. Geus beak Jeung THR. Tapi orang teh kudu beunangan dina bulan suci Ramadan teh sabulan campleng urang puasa kudu bebeunangan. Naon bebeunanganna ai urang manusia bebeunangan atuh urang teh bisa robah tina goreng kana hade, tina ngadoh jadi rajin, tina geuleuhan jadi nyahan, welasan, dedeuhan, asihan, nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labuh, merek kanu daek, nyangan kanu poekeun. Eta ladang tina puasa. Sakitu kultum ti cepot. Aduh. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga anu bade muludan sok DP-na di kabdikeun we. Geuning muka job. Ieu teh kumaha? Geuning muka job. Sok ayeuna mah ngalagu. Mah teh ide ngadakuan magrib teh urang ngalagu atuh Kang Cepot. Tentang puasa hiburan. Sok atunya. Da mau aja karaoke insyaallah. Moal da. Siap atuh urang ngalaguna lagu tentang puasa. Cik belah dituan atuh. Rada kapal di itu. Bapak rewe-rewe bari dituan. Bae geunaheun. Siap ah. Laguna urang salawatan bari nadomnya. Tos Akang. Salawatan bari nadom nyaeta bulan suci Ramadan. Siap. Der. Sip. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wilujeng sumping Ramadan sasih pinuh kaberkahan. Ayo urang diniatan milarian karidoan. Sasih Ramadan nu mulya panto langit ti baruka, ditutup panto neraka pinuh barokah pahala. Sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salam
puasa mugi-mugi ngahapus dosa nahan lapar jeung dahaga sanajan aya jeung boga hawa nafsu kudu dijaga mugi urang lebet ka surga salatullah Allah toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah Allah toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Asik. Asik. asik Sasih Ramadan nu mulya pantau langit di barukah ditutup pantau neraka pinu barokah pahala ayu urang paruasa ulah males jeung kapaksa karena taat kanu kawasa mugi-mugi ngahapus dosa nahan lapar jeung dahaga sanajan aya jeung boga hawa nafsu kudu dijaga mugi urang lebet ka surga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Mangga kumargi tereh bedung di mana liwatna lah ayeuna rengel siapa Teu kuat beneran. Si Kang Cepot. Dikarusuh gitu. Mak, nyaon masak naon, Mak? masak lauk Lauk ti saha? lauk tijang RW kamari mereka mak Tuh geuning. anu keur nyeusuh teh ya geuningan Nah, dikerjain itu. Tong beja-beja mah eta mah.